Gera menta hampura kanu jadi bapa, gera menta ampun kanu jadi indung, sabab dua nana pangeran urang di alam dunia. Di mana urang doraka ka indung bapa, lir ibarat lamun dilembur kai randu, lamun dileuweung kai dander dipake pangorek bingkeng, dipake pamikul bengkung, dipake suluh matak teruhai, matak beleweng kanu niupna. Gera menta hampura kanu jadi bapa, gera menta ampun kanu jadi indung, sabab dua nana pangeran urang di alam dunia. Indung tunggul rahayu, bapa tangkal darajat, indung bapa kudu dipikah hormat. Indung anu ngandung, bapa nu ngayuga, indung ngandung 8 bulan melendung, tapi indung henteu pundung sabab takdir tinu Maha Agung. Miyuni tunggul kahuru mirupa catang karerab, kaluhur moal sirungan, kahandap moal akaran, lir ibarat kayu apkiran. Mun dilembur kayu randu, mun dileuweung kayu dangder, dipake tihang nyung kedang, dipake pamikul bengkung, dipake pangeret bingkeng, dipake usuk ambruk, dipake galadag bobo, dipake suluh tehurung, dipake pancer teruhai. Kitu gambaran jalma nu cucungah ka indung bapa, salawasna hirup riged nete semplek nincak semplak, doa nu saciduh metu saucap nyata, doa karamat nu janten indung bapa bakal nyata. Ulah tatapa kanu teu nyata, ulah semedi di tempat nu buni, prak gera temrakeun di payuneun indung bapa, sabab indung bapa nu jadi cukang lantaran gumelarna urang ka alam dunia.